بسم الله الرحمن الرحيم. Ku bismillah di kawitan Allah anu sifat rahman. Ia nadom singkat pisan, nasehat ka ikhwan-ikhwan. Hayu batur geras siap, mumpung hirup pula hilap. Lobakeun amal ibadah, bekal jaga di akhirat. Maot teh geus nunggu-nunggu, datang nasa waktu-waktu. Bari henteu ngetuk pintu, ngadadak teu mere waktu. Dimana ajal geus datang, moal bisa diperpanjang. Sanajan sadetik pisan, teu bisa ditambahan. Henteu raja, henteu rakyat, henteu rendah, henteu pangkat. Kabeh oge pasti maut, sanajan nabi ge wafat. Ari nyawa sareng badan, tiba heula babarengan. Datang waktu perpisahan, teu bisa dihalangan. Di waktu sakarat datang, hate pinuku karingrang. Nafas maju kana beheng, hate pinuku kakeeng. Di waktu urang sakarat, ditungguku malaikat. Nyawa maju mapai urat, areka mananya lumpat. Nafas anu panganggesan, kaluar ti badan urang. Bari nanang karak bengkang, badan kari tinggal tulang. Datang ajal kudu pindah, ke alam barzah teh hijrah. Waktu naninggalkeun dunia, menuju ke alam baka. Harta benda teu dibawa, duit dolar sawah lega. Menang ngumpulkeun baheula, bari meakeun tanaga. Usaha mati-matian, bari ngarempak larangan. Harta jadi kasombongan, ngahina ka babaturan. Nepi ka poho solatna, karena sibuk usahana. Nepi ka poho jakatna, bawa ningku sarakahna. Ibadah ka poho keun, teinget ka kuburan. Ibadah te dilakonan, mudah kana ka duniaan. Ari geus ngaler nyang hareup, di tengah imah si
dekup, aringus baut nangkarak, angga hotahan tegerak. Akhirna datang pasaran, akhir tutumpakan urang. Kendaraan bani insan menuju ke alam lian. Sawah lega mobil sedan, emas intan jeng berlian. Sagala boeh na pisan, ngan tinggal boeh na pisan. Bermacam-macam pakaian dibeli ker kekayaan. Alat-alat kecantikan menang melima mahalan. Di alam dunia tinggalan, teka bawa ke kuburan. Jadi milik ahli waris, si mayit batingal leheus. Bati gede hanjakalna, di dunia kedul amalna. Hirup di alam dunia na, dandan ngagaya gawena. Hadis Nabi tos nerangkeun, di dunia pangumbaraan. Naha atuh kangeunahan, teu taat ka pangeran. Di mana ajal geus datang, kacidahan jakal pisan. Hate pinuku kakeung, dibarengan ku kasieun. Dina poe panganggesan, urang ti dunya pamitan. Liang kubun geus nungguan, jasad urang diasukeun. Beki deket-deket pisan, kana liang sempit pisan. Henteu aya nu nyaangan, atuh puguh kapoekan. Poek rupek henteu geunang, arumasna moal salah. Biasa di kasur endah, ayeuna kasurna taneuh. Babaturan jeung kenalan, sobat-sobat hande tolan. Teu aya nu ngabaturan, di kuburan teh sorangan. Mana harta benda urang, nu diala peting berang. Mana anu rek ngabela, naha diantep kaula. Kacida teh hanjakalna, henteu amal di dunyana. Si horeng nu manfaatna, loba amal ibadahna. Nurutkeun hawa nafsuna, dugi ka akhir hayatna. Kudu toat di dunyana, ayeuna kari susahna. Bongan melit baretona, ka ulama tenurutna. Bongan bareto tesolat, ka ulama henteu toat. Ka ulama karasana,
hajina. Ayeuna gerarasakeun azab kubur jeung siksaan. Kari jawab pertanyaan mun karena kirek nyoalan. Lamun teu bisa jawabna, malaikat ngagebugna. Ku besi hurung panasna, eta kitu siksaana. Angin jalma nu amalna, loba toat di dunyana. Pasti senang dikuburna, salamet di akhiratna. Caketan para ulama, ulah jauh ti ulama. Anu jauh ti ulama, bakal poekeun hatena. Buru-buru gera tobat, masing inget ka akhirat. Lobakeun ngaos solawat, supaya menang syafaat. Dugi ka dieuna sehat, mudah-mudahan manfaat. Ka ihwan jeung ka sahabat, bekel jaga di akhirat. Sabab di poe kiamat, moal aya nu syafaat. Angingna Nabi Muhammad, anu ngabela ka umat. Tapi Nabi henteu bisa, engke di akhirat jaga. Ngabela ka umat manusia, angin khatimul ambiyah.